pamiarsa, wilujeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Eulis Ani. Ye dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-29. Carita nepi ka ngalimba Eulis baranga Bandungan caritaan bapana. Nu nemerakeun perhatian jeung kanyaah anu sakitu luar biasa. Hatur nuhun, tapi acana ge apa? Abdi teh teu kinten bingahna. Ih, bapa ge anak siap keur ngabantu. Kana sagala rupa kaperluan hidup mah. Cindek nama saya ge moril jeung material demi ngadorong kana sagala cita-cita. Pokok nama kitu, Pak RT mere sumanget, bari janji siap keur ngabantu itu yeuna. Hatur nuhun Pak RT, geh dadak ieu moal cicingeun geuli. Bisi butuh itu ieu mah malah mah kabeneran apanan aya anak-anak kana aki di kabupaten. Oh, janjang Sundana, hijana butuh ku bantuan mah hidup bisa ngumaha ka manehna. Aki Ahmad mere bongbolong. Jenyana memang ayah kapar ieu pernah anaknya. Najan lain anak tegas nu digawe di pemerintah daerah. Puguh keur Eulis mah tambah regreg tambah sigena. Jeung ngarasa bagja nu taya babandingna. Najan nya manehna henteu hayang ngagantungkeun maksud ka disejen. Teu hayang kudu muntang ka ditu ka dieu. Tapi saeutikna jadi nambahan sumanget. Kuayana meunang katerangan saperti kitu ti Aki Ahmad. Gancang we Eulis nganuhunkeun kalayan Daryanaker. Hatur nuhun, Aki katampi kasayan Aki. Palih dieu na manamihan sumanget kanggo abdi ngudag sagala rupi cita-cita Aki. Ya, muga-muga we sing tina kanan sagala rupa harepan hidup teh nyai. Mugi-mugi Aki ret ka bapana pok Eulis nyarita leuwih daria batan tadi. Apa punten abdi aya dugikeuneun ka apa? Mugi apa kersa nampi? Yeh, kadatang tu we ku apa ditarima atuh nyai. Aya naon cik sok caritakeun? Bapana neuteup seukeut naker dibarengan ku hate nu ngarasa panasaran. Perkawis ibu enah apa? Kumaha kitu? Ayeuna mah apanan kaetan perantos salse. Kaayaan di dieu teh salse janten mugi apa tiasa merhatoskeun ka ibu enah. Mugi apa kersa nepangan heula ka anjeuna. Bade kitu bade kieu ge mugi apa ulah ngantep teuing ka anjeuna hawatos. Pak RT Aki Ahmad jeung nu sejena pating arungut tanda nu ngarasa panuju naker kana kekecapan Eulis. Tur kabeh ngarasa kayungyun ku ayana Eulis. Tetela merhatikeun kana kaayaan Bu Endah. Najan ka indung tere bari teu nyaahkeun dina kekecapanana para mitra. Atuh ka tembong bangun nu nyaahkeun bangun nu gede perhatian. Ari bapana kalah ngahuleng miraga meneng ngareunge kadalisan kinu jadi anak. Anjeuna bangun ngarasa bingung teu mangitungtung. Susah taya papadana. Sakedapan mah para mitra henteu nyarita naon-naon. Ku ayana nu jadi bapa anggur ngahuleng anteng atuh keur Eulis mah tambah panasaran. Numatak pok manehna deui nyarita.
sanggup abdi mah tekedah jantan emutan. Ulah dijantankeun bang baluh kalbu katugenah kana mana apa. Bade kitu bade kieu ge ibu endah teh saya ditepangan heula. Sakuduna memang manehna teh nyaaheun ka hidep teh anak. Lantaran apanya ho geuning hidep teh sakitu gede perhatianana ka manehna. Pokna dan abdiuna gerendeng lalauna dina sora-sora anu biasa bae. Urang teu kedah maksa kana sanesna kedah kitu. Emohon teu kedah maksa kana sana. Kedah kitu kedah kieu apa nanging masing-masing jalan. Kalebet ibu enah apanan kagungan pamadegan. Benten-benten apa. Sareng abdi mah teu ngalepatkeun ka anjeunna kedah henteuna aheun ka abdi. Atuh aheun geus kapayuna. Anjeunna tiasa ngebrehkeun sikep mulu sareng kapalai apa. Mun anu jelas mah urang teh teu tiasa maksa apa. Atuh kapal kana ieu hartosna mah. Ayeuna dilih lepat ti apa khususna ti abdi deui. Pedah nantep ka anjeunna nya kitu mugi apa kersa nepangan heula ka anjeunna. Malihan aya langkungna ti eta. Leuwihna kumaha? Gan Abdul ngarasa heran. Mugi apa tiasa ngahiji deui regreg pageuh rumah tangga sareng Bu Ena. Kacai jadi saleuwih ka darat jadi saloga. Ulah kieu pahilir-hilirnya mani pagirang-girangnya tampian. Janten pokona mah kadah ngahiji sarideuk saigel saketek sapihanea. Sajadina mah upama teu bisa nurutkeun mah kana kahayang urang. Utamana mah mun teu nyaheun ka hidep keur apa ka jenteng pepegatan nyai. Ulah ari dugi ka kitu mah apa. Hal eta mah teu dipiharep ku abdi. Gan Abdul ungut-ungutan sababara kali bari satekah polah neuleuman kana sakur caritaan anakna. Kahardi sagarupa caritaan hidup anakna. Tur apa ngarasa bagja jeung reueus ku ayana nu jadi anak boga sikep jeung pamadegan sakitu mulyana. Ras kana sagarupa kasalahan apa nu geus ngantep ka hidup. Jeung ka mah hidep pohara gede dosana apa teh anaki. Perkawis sagala rupi kajantanan kapungkur saena mah teu kedah diungkit-ungkit deui apa. Margi parantos kalangkung nu utami mah ayeuna sareng kapayuna nu kedah jantanna bahan emutaneun abdi. Nya eta abdi miharep pohara supados antawis apa sareng Bu Erna. Tiasa sae deui tiasa ngahiji deui. Bari dina kaayaan runtut raut sauyunan apa? Pokna deui ni eulis ngenemrahkeun pamadeganana supaya antara bapana jeung Bu Endah bisa babarengan deui ngahiji ngawangunna beungkeutan rumah tangga nu harmonis. Pak RT oge rawuh aki. Pak RT jeung Aki Ahmad dititip seukeut ku Gan Abdul bari diajak nyarita bangun dinesna. Atinu duaan kita tadi telipas panitip nakagan Abdul jang keelis kontan harita ngawalon. Iyo agan aya naon suhu. Kumaha jena jang Abdul. Banget iyo sim abdi nyuhunkin bongbolongan di Pak RT sareng ti aki. Tina perkawis naon musuhnu juragan. Tina perkawis naon jang Abdul. Perkawis pamaksadan sim abdi keur kapayuna aki oge Pak RT. Naha kedah kumaha? Naha make naroskeun ka aki sareng ka Pak RT. Terus terang banget ieu sim abdi ngaros poékeun. Ngaros bingung kanggo mutuskeunana. Margi upami numutkeun kana kahayang singai, abdi ngahiji deui jeung Bu Endah. Sieun adat manehna angger bae kitu. Sieun manehna tetep miceceub kasih nyai. Tetep ka abdi nganggap jalma hina dina saperti anu mangsa-mangsa nu parantos kalangkung. Hari henteu memang terus terang. Abdi geus hawatos ka Nyi Endah teh aki. Mana temen tugenaheunana, mana temen nyerieun hatena ku ayana diantep ku abdi.
Mugi aki sareng Pak RT, sareng nusanesna kersa maparin bong bolongan, ngarah abdi teu poekeun teuing pikir. Salila nyarita teh panona mah gan Abdul ngareretan kanu araya didinya. Diluput ka Bu RT jeung ka Nini Isih oge. Yang Abdul, memang sae nu aya upami Ujang numutkeun kana kahoyongna si Nyai. Sae nu aya kalayan mugi temahna matak bagja upami Ujang kersa ngabeberes antawis kaayaan Ujang sareng Neng Endah. Najan kumaha apanan anjeunna teh masih keneh sah janten garwa Jang Abdul. Bet moanya diantep karepkeun kitu bae hawatos. Aya paripaos dikungkung teu diawur dicangcang teu diparaban atuh. Namihana ieu we kana pamendaksi Nyai. Sareng aki memang langkung ngengal langkung sae kangge aga nepangan ka Bu Endah. Nuhun-nuhun pami anjeunna kersaeun di dieu. Tanepi kersa disarengan ku si Nyai. Eta mah kumasaena bae teu langkung engke kaputusanana. Janten utamina mah asae engal tepangan heula bae hawatos. Agan hawatos ka tuang garwa. Nya kitu deui Nini Isih jeung Bu RT geus harita babarengan. Bungahnya nyarankeun ka Gan Abdul supaya Gan Abdul bisa sagancang-gancang nepungan ka Bu Endah. Ku ayana pangrojong ti sarerea kitu kabeh sapamadegan. Miwarang ka Gam Abdul keur nepungan Bu Endah nu geus saminggu lilana papisah. Nya keur Gan Abdul daek teu daek lintang ti kudu ngalaksanakeunana. Memang jeung nyana mun diantepkeun kitu bae mah bisi engkena keuna disalah manehna. Tuluh tanggung jawabna bisi majarkeun eueuh perhatianana. Cik miwilanganana cenarek beureum rek hideung geus taya alesan deui jabati rek ngamemeres heula dituluykeun hayu asalnya ka anak mun teu nya ka anak mun geus eueuh meujang jina rek nikahna ka eulis nya meureun moal bisa ditawar-tawar deui atuh sok sanajan pegat ge henteu jadi masalah kitu tungtung nama pamadegan Gan Abdul teh. Ngaso heula para wargi, ngaso. Harita para wargi terus saya pamitan ngan hayang dibarengan ku eulis dina miangna karancakalong. Tapi eulis nolak lantaran sieun engke Bu Endah teu panujul. Najan sababara kali dipaksa Gan Abdul supaya eulis daekeun marengan atuh eulis tetep nolak. Gampil cenah kapayuna upama geus puguh masikep Bu Endah ka manehna. Dina harti mun geus puguh Bu Endah ngebrehkeun sikep anu nemrakeun kanyaa
jeung perhatian nu gede ka maneh. Jadi eulis teh embungnya miang jeung apa nepungan ka Bu Ena? Alim apa sanes abdi alim nyarengan atanapi alim nepangan ka Bu Ena? Ungku ayeuna mah rupina mah teu acan waktosna we apa? Gampil ka payuna utamina mah upami Bu Ena tos aya deui di bumi apa? Kitu popokanana eulis dina harti. Manehna nolak sacara lemes kana pangajakna nu jadi bapa. Ya, teu naon ari kitu mah Nyai. Apa ge moal maksa ngan muga-muga we salila apa teu aya? Hidep di dieu sing bisa sabar heula nya. Bisi apa rada lila babaku nama di ditu. Dan Abdul dina nyarita semu anu dumareudak. Pang nama dihenteu-henteu ge ngarasa kurang sugema ku ayana eulis nolak. Mugia apa henteu ke ieu hartosna mah dina kaayaan lungsur langsar we apa? Dunya syukur syukur. Apa ayeuna henteu ngaraos naon-naon? Teu. Gan Abdul ngareret atuh ka Pak RT jeung ka Aki Ahmad katut kan ini isi. Ka Bu RT jeung ka nu sejena. Nu sarua harita keriung, ngariungna keriung mung pulung araya di eta imah. Harita kenegan Abdul pamitan sakali deui bari nitipkeun eulis. Anu baris ditinggalkeun henteu kudu dipenta deui memang geus jadi kewajiban sarea keur ngajaga ngariksa ka eulis. Numatak atuh kabehanana ge harita nyanggupan keur ngapi ngajaring eulis salila jan Abdul teu aya. Beres pamitan kitu mah gan Abdul turun kaburuan dijajapkeun nepi ka jalan ku eulis anu. Sanggeusna jadi bapa naik kana mobil. Angkotan padesaan mah eulis mulang deui ka tepas. Ngariung deui jeung Bu RT katut nu sejena ngan Pak RT jeung Aki Ahmad. Harita pamitan lantaran aya heula pagawean nu perlu dipigawe. Keur eulis mah henteu jadi ngalang-salangan lantaran aya Abu RT jeung Nini Isi apanan aya di imah eta. Katara ge ngaleos Pak RT jeung Aki Ahmad ningalkeun imah eulis. Rejoe lain datang si horeng teh dencatra. Datangna dibarengan ku Batam. Nya panajan Uhdi datang dari jeung mawa mobil. Mangkadi mobil leuwih keneh meni heran. Tentu hargana ge mahal si ganung haja pamer. Ngomongkeun ka eulis yenna manehna jalma beunghar. Jalma loba harta banda rea ketan rea keton. Bro di juru bro dipanto ngalayah di tengah imah. Kawas nu ngahaja keur ngolo-ngolo eulis sangkan eulis daek nurut kana kahayangna engke. Para wargi anu mulia lantaran Pak RT jeung Aki Ahmad keur teu aya. Numatak Bu RT harita teh ngabagiakeun ka tatamu. Malah sanggeus tatamu diuk tumanina sakumaha mistina. Gancang Bu RT kedal carita. Nanyakeun ngeunaan pamaksudan gan Uhdi jeung Dencakra. Agan sareng aden kantenan ibu teh kalintang dingahna. Ku ayana agan sareng aden hartosna mah keur sarurumpaheun sumping ka dieu. Mung hapunten wae kalersa nuju teu araya ieu teh. Margi ramana eulis nuju angkat ka Rancakalong. Atuh pun lanceuk sareng pun bapa name pisan atuh maruli heula ka rorompok. Sanaos kitu upami aya téa mah kapriyogian, aya lepatna upami didugikeun ayeuna. Naha bade aya pikir seunaon saleresna? Tong moana keurananyana, nanyakeun langsung ngeunaan pamaksudan kadatangan Gan Uhdi jeung Dencakra. Harita para mitra paneuteup Nini Isih jeung Eulis ge terus mencrong teu lesot-lesot. Kanuduaan salila Bu RT harita tumanya. Pangpang nama eulis meni ngarasa sebel naker ka pedah Dencakra geus datang deui bae. Bu RT nuhun gasik ditampi enggal ditarima ku ayana simkuring dina danget ayeuna dongkap ka dieu. Ngamung hanya
nyakal we ramana ning eulis nuju teu aya. Oh, ngagan Uhdi. Terus terang nemrakeun kahanyakan ku eueuhna Gan Abdul ramana eulis. Atuh karasa memang teu bisa samemena engke ngobrol pedah Gan Abdul teu aya. Memang ari palih dinyana matang tos agan ku ciwa mung dalah di kumaha. Da memang nuju teu aya atuh. Celengkeun nini isih milu jabung tumalapung sora meni nyelengkeun para mitra ngajelengeng tarik naker. Iyo agan teu kedah janten pangbalu. Upami nyang ke aya kapentingan mah. Nyamangga we geura atuh beledag-beledag we atuh kadinya saurkeun. Teu kedah ngantosan sasaha deui agan. Umi palai wae manya ramana eulis tiasa ira-ira ka dieu deui. Teu kedah didugikeun ayeuna atuh. Biasa ira-ira ni Gan Uhdi semu heran. Sumuhun. Ini isi dia banget memalan. Nah, make nyarita gitu. Ini heran kuring. Gan Uhdi terus terang nemrakin kaheran jeung kapanasaran. Ku ayana carita ani isi. Ngaco heula para wargi, ngaco heula ngaco. Sadaya Gan Uhdi terus terang nemrakeun kaheran jeung kapanasaran ku ayana carita anini isih kitu. Maksud ini teh kieu. Sawios atuh ku Abdul nini. Nyahek atuh hate kalinya. Nini isih masrahkeun sagemleng mata eulis. Lantaran katingali eulis bangun anu teu sabar. Keur manehna milu nyarita numatak borolang de eulis menerangkeun. Pamaksudan bapana numiang carancakalong bari jeung pacantang tu iraha-iraha waktuna keur pibalikeunana numatak mun inya mah pihak pohara pentingna taya bayana anjeuna bang ayeuna dicaritakeun dibejakeun taya salahna ayeuna diterangkeun engke kumanehna rek ditepikeun kana jadi bapana kukituna sakali deui margi agan kersa. Kadieu deui teh sanes waktos ari laresna. Kedah aya pun bapa nanging upami sakinten penting-penting teuing mah nya kaya lepat. Nah, ieu nage didugikeun ayeuna agan. Mangga atuh teu kedah asa-asa. Eta mah teu langkung agan, agan. Teu langkung agan eta ge. Atuh Pak RT, Ibu RT jeung nini isih ge kitu para mitra pada-pada. Neken atuh mun neken teh maka Gan Uhdi. Aduh, kumaha nya? Katangen Gan Uhdi semunu bingung naker. Geus kitu ngareret ka anakna nu tita tadi ngan tungkul we ngeluh direbueuk meunang mabuk. Bari pokna tumanya. Kumaha, Aden? Naha ayeuna dibejakeun atawa engke deui? Urang ka dieu deui.
Uka tu mama, cek dan cakra bangun nyanya ngerasa bingung. Nah, nah makai duka. Sudah penasaran abdi teh mama yang gerak terang weh, kena aja jelas na. Rek deh ka eulis, pok eulis harita teh. Anu keur ngarewet ka manehna atuh den cakra imut. Jadi tu nama ngarah we eulis para mitra. Jadi naon teh? Milu imut. Tapi eulis kalah ka ngabalieur bangun anu sabeleunakeur. Den cakra tungkul bari pokna deui nyarita. Anjing. Asalamualaikum sae aya nama mama tuh. Oh, koy atuhnya. Hayo. Ramana eulis teu aya oge. Suyos rada ayah iya ayah wakilnya nyata Bu RT sereng ini isi. Tapi apa anda ayah salaki na iya teh aden? Nah wartosna atau wartosane lah tu Pak RT atau napi Aki Ahmad. Apa nama nawi aranjeuna kersaun sumping ka dieu? Nyata naon-naon gitu oge. Memang ka hartiku apa aden? Dina hartinya tujuan kana carita anu jadi anak. Gan uhdi harita para mitra sadaya atuh. Barisa dibejakeun. Harita teh memang kaharti alesanana ngingetkeun penting naker. Anu kudu ditepikeun nya teu kurang abdol, kurang alus. Upama ukur awewe wungkul, nu matak saran ti den cakra langsung bisa di satujuan ku gan uhdi. Saterusna gan uhdi sagemlengna mancokeun beungeut ka eulis Ani kalayan Daria atuh pok kana carita. Neng eulis, aya naon apa? Sawada badan dan sareng pun anak, memang langkung sae ayeuna didugikeun perkawis pamaksadan apa ka dieu. Kumargi kenging disebatkeun pentingna keur asa kirang sae upami di dieu. Teu aya pameget. Kukituna apa ayah pamentas supaya Pak RT atanapi Aki Ahmad tiasa diwartosan heula etang-etang wawakil tuang rama kitu maksud apa teh kandesna keur nyaritana estu ningun teu di dingding clear di sinang siloka padahal malangkung mah atuh langsung mah caurkeun moal sawios-wios rupina mah apa teh eungan Eulis para mitra dibalikan deui nyebut agan para wargi sadaya najan tadi nyebutkeun apa atuh bet rewas atuh sakaangeusnakeun make nyebutkeun apa sagala rupa ka gan uhdi wayahna neneng wayahna kumaha tu ibu eulis harita mumaha ka Bu RT dipikir apaan aya ukra keur anaro ieu narokan suluh keun urang atuh urang geroan heula nya sina ka dieu nya. Mangga ibu. Bu RT harita keneh ngageroan ka ukra anu keur narokan suluh di pipi supaya datang ka tepas. Geus aya di hareup mah atuh terus we ku Bu RT diutus supaya ka imahna. Nyusulan Pak RT supaya ayeuna keneh bisa datang. Kumaha pamiteu aya Bu? Seangan pamiteu aya mah atuh. Mana pemita yang kerja ke penak-penak? Ukra menita letena ker para wargi. Ih, ukra mah. Meniku iya biko-biko teingnya. Ya ukra. Kawas bolon lagi nih ukra mah. Ya upama bapak tuh ke penak. Nah jantos di pilarian. Nyamatak naon tepangan Aki Ahmad. Hengpi warang kadi ya gitu. Ngerti ente? Ngertos bu. Nah atuh. Kami kita mah ayeuna abdi bade mios we. Ukra nantung. Heuh jig atuh. Bu RT ngajurungkeun bari ngareng hapanjang. Najan kumaha rada keuheul oge hatena ku sikep ukra ku ayana pertanyaan nu taletena terus. Ngaso heula para wargi, ngaso.
pamiarsa anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Sedengkeun Eulis menika kerot bangun keuheuleuna keur nyaksian sikap Den Cakra komo mun kaparengan Den Cakra ngareret ka manehna. Langka Eulis gancang ngabalieur sigana teh pohara geuleuheunana. Pohara ceceubna ka Den Cakra teh. Najan ukur sareret ge embung direret ku aku Den Cakra. Uka ayaanana Eulis atuh bari hatena ngarasa panasaran oge. Hayang apa kana maksud sabenerna pangna Den Cakra atawa Gan Uhdi daratang dina mangsa ayeuna-ayeuna. Ngan Bu RT jeung Nini Isih nu tenang teh para wargi, najan kumaha maranehna siga nu geus teu yeuh mirosea. Mah lumanehna mah jelema geus loba pangalaman. Aya paribasa legok tapak genteng kadek luba luang jeung pangalaman. Atuh harita para wargi sadaya. Sacara samar-samar Bu RT jeung Nini Isih geus bisa atuh ngararampa kana pamaksudanana Gan Uhdi jeung Den Cakra komo ieu apan hayang disaksian ku Pa RT jeung ku Aki Ahmad. Beuki kanel we kayakinan maranehna. Ngeunaan maksud sabenerna pangpangna Gan Uhdi atuh jeung Den Cakra daratang. Najan kitu para wargi sadaya maranehna teh tacan loba keneh naon-naon. Sagala rupana kudu we atuh kumaha behna jeung kumaha engke mun dirinya geus ngariung atuh para mitra disaksi ku sarerea. Hanya kana teh para mitra kaum dangu Gan Abdul keur teu aya. Namun kasampak masih gana. Sagala rupana bisa gancang rengse. Sagala rupana bisa gancang ngatinekanan, gancang ngalancar, beres roes teu aya kuciwan. Satengah jam ti harita kurunyung teh aya nu datang si horeng. Saurang para mitra urang gunung datar. Bua apa RT, boh Pa RT, boh Nini Isih. Nyakitu Nini na Eulis. Hari tate para mitra pada-pada ngajengjen benang disebutkeun jalma aya anu atawa jalma beunghar di gunung datarna teh para wargi. Jaba pada ngajenan benang disebutkeun jalma aya atawa jalma beunghar di gunung tatarna. Ngan ayeuna maksudna teh sabenerna pangna ayeuna nganyang KBGS tuning poekeun. Atuh para wargi sadaya atuh kalah basa we nu ditatanyakeun. Aya naon aya naonna atuh pa ieu para mitra atuh harita ge tacana daekeun. Bebeja majarkeun teh engke we cenah mun geus aya Pa RT Katut Aki Ahmad. Muhun-muhun mun dua nana araya kitu basa-basana atawa pok-pokanana pihak atuh tatamu di gunung datar tea anu najan para mitra eis menina nanyakeun oge harita teh. Tetep we para mitra jawabanana kitu tungtung namah taya jalan leh sejen lintang tirupa bisa kabuka bisa jadi jentre. Para wargi, waktos naseep. Rupina duwi ka dieu bae heula carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani Karangan, Karangan Koswara dina bagian ka 28. Insyaallah enjing urang teraskeun deui bagian ka 30. Atuh mangga para mitra sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae mangga premios.